Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang biasa ya. Sok aya ya. Udah kieu ya. Pilih peryogi tempat. Tempat kangge hari pertama, malam pertama tarawehan. Sok riweuh geuning nya. Waduh. Pinuh waktu ka kaluar-kaluar. Nah, bilih peryogi hoyong dilebet, ngangge AC dilebet mah. Saena keneh booking. Pribados nyayogikeun aya itu teh 50 sajadah tempat. Bilih bade di booking sok teh enak keneh. Engke mah pinuh moal tiasa lebet. Paling kumaha? Oh, paling ge lah, paling lami 10 dinten. Gatos 10 dinten ketemu dengan biasa geuning lah sok aya rarehe-rarehe geuning. Masa teh sok aya lowong teh namanya. Sekarang lalungsur lah gitu. Engke mah dina hari pertama pasti penuh moal kabagean. Nya, tah kumaha bisa kitu. Sok teh enak keneh dalam pribados siap nantinya. Mung satu kali ya pengumuman berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjay.